warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami Abi Rajnabil. Tepangkeun nami Abi Yusi Susanti. Tepangkeun nami Abi Sopa Sri Rahayu. Tepangkeun nami Abdi Santi Sapitri. Tepangkeun nami Abdi Dery Setiana. Iya, ternyata pasti rambo dari anu kelas ya. Anu jangkung dulu. Kamari papa lewat sadang abu ceri anjir nanti ke abu jika nama ternyata dengan rasa yang ke abu teh ran ayo ya itu tadi di onya jadi surat ya abi tanya ke situ. Ya Allah, ini di PHP kenwai hidup abi mah sedih. Kenaun, abi anu can jadi bakal jadi pika bobo lagi. Bakal bobo kurang abi. Oh, tinggal PHP. Ya, mom better. Cai ieu mah jadi seger kana awak jeung di lumpatna jigancang minum ieu.